R.H. Cecep Supriyadi, lahir di Karawang. Kaping Salapan, Sasi Salapan, tahun 1831. Salamin eleman dunya pedalangan seueur prestasi nukantos dicangging di antawisna. Janten dalang pinilih dina Bidojag Rama sa Jawa Barat tahun 1868. Kenging pangajen Bokor Kencana dina Bidojag Rama tingkat nasional tahun 1874. R.H. Cecep Supriyadi oge kantes janten anggota DPRD Kabupaten Karawang tahun 1887 dugi ka 1887. Dugi ka danget ieu langkung ti 100 carios wayang direkam dina kaset. Puncak karya dalang R.H. Cecep Supriyadi nyaeta carios Nur Kala Kalidaksa. Hadirin sadaya, R.H. Cecep Supriyadi. Ah!
Tapi cemah na cilaka Soloyo akibat sumurka suka sana Arepatrehen jembalik kancana sobah ramah hening apawal natri tarok mutiara rasuai durban maran nila bapranik patr tunjun sana orang kocapkan di pertapan Arga Sekar. Tuh, yege. Sinten kang lengah inge pring mulung kejabini pun resi kang sugi kupang arti panita anur pangabisa asaselih resi suanda geni. Oloh, kancernan. Sine bawanten ingkang putra panjangan Bang Sumantri. Manga jeni dahara sapangan dikawik kelunung mengkatan panghentikane. Bobo. Anaking jimat awaking ngepuputon kembang kedaton. Mual ayam manusia nuhirup di alam dunia angin amak pribadi nungarsakan kabagjaan hati naon sabab. Tuh, mahakulan sepuh. Sabab amanya kseni nu jadi anak kesemeneko harapun amak bagja kabina-bina anaki. Adah, kaulan nun rama ulu. Sumangga putra panjenengan Raden Sumantri ngaturaken sembah bakti kahanyuk dampal sabean kersa jeung Rama. Bilih putra panjenengan kirangata tak kiranga basa kiranga panata colongog.
aku ngecukup lumur anu kasun jembar hampura anu ditedak kawalun rama. Kalian jian pangdu ati kersar jeng rama tansah pangajeng ngajeng siang rawing dalu. Duduh anaking duduh. Sanyana tekudu dipenta pangampura jeng pangdua anu jadi kolot ku anak. Kan tenang. Kolot naon ngarana atuh lamun koret ku pangdua jeng pangampura ka anakna sorangan. Sedangkan salamat rejang tena jaga nu jadi manusia gemelara di alam dunia jeng akhirat tu bakal kasoran iwati kupang doa nu jadi kolot ngarana sabab doraka ti indung doraka ti bapa muali hampura kunu maha kawasa amun indung bapana nengah hampura leuwih ti heula tangto sepu nu matak amarek mi hape ka hideup bade titip naon ka ulanun. Lerek titip harta, lerek titip banda, dan teboga duit mah teboga. Laras, sama nuk-manuk nanya sepunuh gaduh. Malah balik ya, perlu minta ongkos ini. Muarek di dinding kelire sinang siroka ama teh tungara lara sangsara malarat gumlar di alam dunia menguku harta. Leres. Tapi ariku elmu ama teh mung eleh ku batur hiru. Naon sababna najan marat ku harta ari luhur panemu mah bagja hati teh. Sumuhun. Harta banda kabagjaan sakar kapangih di ieu dunya, tapi elmu panemu jaga bakal kapangih di akhirat. Lamun eta elmu dimanfaatkeun, lamun eta elmu diamalkeun. Sumuhun. Bakal meunang pahala tina maha kawasa keur kajembaran manusa hirup di alam dunya anakin. Nu matak hirup teh tuntut elmu. Kulangan sakara aya ini taungkul di imah tapi ka sakola urang teu daek diajar goreng patut kitu ngaranna cu. Leres. Duit kolot beak elmu teu gableng. Ulah bager. Adeh kantenan kawulanan drama ulu. Diestukeun pisan ku putra panjenengan. Tah ari ayeuna mah paribasana sakabe elmu nu aya di diri ama, nu aya di otak ama, nu aya di pikir ama, geus tumras ku ama teh dibikeun ka hideup. Dauh leres kawulan. Ngan meureun aya nu tinggal ngamangpaatkeunana. Leres. Sabab lamun jalma hirup geus luhur ku panemu jampa mantra aji rasa perasaan sugih ku pangarti anu ngait dina ati sanubari, heug teu diamalkeun, heug teu digunakeun. Atau meureun hirup teh kurung batok cicing bae di imah mangaranana catrika. Jadi lamun urang boga ilmu buru-buru amalkeun sing mangpaat keur kahirupan. Sing mangpaat keur kahirupan urang gelar di alam dunia jeung jaga balik ka akhirat. Kade. Kaduana raksa jaga ngaran nu jadi kolot. Dah eta sabab hade gorengna nu jadi kolot gumantung ka anakna mangsa gumelara di alam dunia. Lamun kalakuan anak hade kolot bakal ka bawah hade, tapi lamun kalakuan anak goreng kolot kabeh bakal ka bawah goreng. Anak saha teteh ka warung teradaek mayar ar apan cenah incuna atawa anakna pandita ka bawah pan ngaran kolot. Laras. Jadi kulaneran kitu hade goreng na kalakuan nu jadi anak bakal mawa ka kolot gumelar di alam dunia nu matak jaga rakta diri pribadi jeung kade sing nyaah ka indung rejeung ka bapa ka kolot ngaranna. Wibawa sepuh teh. Da ulah leres pangandika kaulan. Tah aya nu garabaktikeun diri teh ka nagri sebagkeun raga ka nagara mangpaatkeun elmu nu ngancik dina ati sanubari hidup pribadi. Salarasna putra ge kitu ama parantos gaduh emutan hayang ngabaktikeun diri ka nagri. Sae, cep. Nanging dina danget ieu putra teh alim kumaha karaja nu teu boga pangabisa. Putra teh embung lumaku hirup ngabaktikeun elmu nu ngancik dina kalbu ka ratu nu tanpa elmu. Kitu kaula bangsa dan putra. Samantri ngenyere hirup teh maneh. Leres. Bak jaga putra teh kulan badeng
Ari kidul teh mah rumah sa aing ge baheula keur ngora kitu. Ah, sami we kula. Aya paribasa kalakuan anak ayeuna gumantu kana kalakuan kolot keur ngora, kolot teh baheula. Lamun kolot teh bageur anak teh bakal bageur. Ih, lamun kolot teh bener mah anak teh hesek dibawa kana bener teh hesek. Malah sepuh malangkung urang. Teng-teng manuk teng anak meraku kuncungan pan kitu aya paribasa. Laras. Syukur. Ngan meureun eueuh deui. Lamun hidup hayang ulun kumawula moal aya raja nu leuwih utama di ieu nagara nu luhur elmuna jeung loba pangabisana beunghar kaayaanana Iwati praja negara Maespati Prabu Arjuna Sasabahu. Eta teh eta malah lamun dipikir-pikir mah hidup jeung Prabu Arjuna Sastrabahu teh aya patula pataliwaregi. Oh, itu geuning. Dicucuk mati luhur. Dicucuk ti luhur mah aya patula patali. Ngan kade lamun teh hidup rek ulah rek ulun kumaula ka eta raja, ulah ngaku yen anjeun teh boga aya patula pataliwaregi ulah. Ulah ngaku dulur. Ulah ngaku aya patula patali diri salah keluarga ulah. Jadi temungkeun pangarti jeung pangabisa ka jadi raja da meureun urang teh diangkatna jadi pagawe di nagara teh gumantung kana pangarti nu aya dina diri pangabisa nu di warungga kitu meureun cu diluyukeun ka leres ka ulang nu kumarga kituna dawuh di puter teh bade mian. Nari sepuh kayak ngareng. Berat hati mah berat. Ih, tangtos daka putra kula. Sahan rik naulaan ama di ieu nagah di ieu pertapan. Leres. Lamun hidup ini beureun ama teh sorangan mangga ini sakit kaayaan kolotna. Sahan. Sanal sebenerna kitu mudah-mudahan putra tiasa wangsul dari premius we eno putra teh bade ka nagara upami kitu bakal nagara Maespati. Kumaha eta teh sembuh hawartos pangitna nya ari maksa model kitu teu bisa dicaram ku basa kan hate ama ngan sareng ngadoakeun kan jadi anak mudah-mudahan mulus rahayu berkah salamet pait getih pangtulan. Ih, amin. Sing jauh balai sing parking rejeki. Amin. Didoakeun ku ama kaseh. Lir pedet. Duh, ieu inggih. Barang nu juros nganika saprap tatingkah lumampah. Atunya tanah ingkang rai nyesoka semus kahingkang rama ing selamatin pertapan wahaya kadala ama ya putra panjang. Tanira inga pangakon nira iya ingap pangakonan ingap pangakonan ingkang raman sumping na soka sarana ing pangkonan ing kerama anu tekitan ngeraus kaget margi ingkang raka tekesanung ing pangkonan deh kersangan dika sokrasa soka sarana wahaya kadala wah ama aya naon bagir aya naon kasep ah mbung uing sebut kasep ama ngaledek ka uing rumawas pengintan bulannya. Munya banget model kieu disebutkeun kasep. Rumah sa uingna jelema panggoreng-gorengna saalam dunya. Leres. Lamun ama nyebutkeun kasep ka anakna model kieu ama ngaledek ka anak goreng patut kalakuan kolot kitu. Da kasep kana setemplet ulah.
Kasep kene nu keur ngagong. Otang kasep ngagong. Ari keur ama mah. Lain sakadar kasep rupa tapi nu penting kasep hate anak teh. Eta nu penting. Naon hargina kasep rupa lamun hatena teu kasep? Nu leuwih alus rupa na kasep, hatena kasep, tah eta jalma nu jujur bari jeung bener. Sumohon. Aya kadalah mudah-mudahan uing bisa kitu ama. Ari Kang Mantri ka mana? Kadinya urang. Geuning Kang Mantri teu aya tadi mah katemponak teu uing Kang Mantri aya di dieu ka mana yeuna? Eta meureun hayang aparan cabada. Deudeuh. Aya lantik anjin aya. Aya di mana ah ulah sok ngabohong ah. Mere contoh teu puguh kolot ka anak ah. Paingan loba budak ngabohong aya lantaran kolot sok mere bohong sih ka anak. Eta kitu kulan. Da kumati sepuh sagala rupi ge. Ya kumati girangna lamun tigirangna heran ya ka hilira ge heran, tigirangna kiruh ge kiruh ka hilirna ge. Mohon nyalecek we penginten. Coba Kang Mantri ka mana amat terang-terangannya ka uing. Lancik anjin so mantri indit ka nagara Maespati rek ulun kumaula nyah lamun kitu uing rek nyusul Kang Mantri ulah rek kitu kunaon bisi aya hal-hal nu teu dipikarep anaking wah uing mah ama balangsa kajeun, sangsara kajeun, cilaka kajeun. Paeh ge uing teh panasaran naon sababna. Lamun Kang Mantri nu maot, uing ngerasa nyeri hate. Tapi lamun uing nu paeh da rumah sagoreng rupa naon araheunana uing di dunya. Boro-boro jelema keuyeup ge moal beukieun ka uing mah. Hargaan keneh jalan tah. Lamun uing loba duit dajan goreng rupa kakarak laku. Nya. Eukeur mah goreng rupa duit teh gableg rek di mana mangkana uing sangsara model kieu nu matak uing lain naon-naon hayang usul Kang Mantri teh bisi cilaka di jalan. Ulara. Iye. Uing nya ah ka dulur ama permil sama ulah anaking. Ulah ah maksa ama putra. Kabeh nu jadi anak maksa konur impang konan jadi kolot. Kanten sepuh. Didoakeun ku ama kabeh sing selamat lahir ti bakade batu. Ayeuna kaula bakal bisa laksana ciptani ati kumabula karaja nu loba pangabisa. Oh sumuhun kula. Sabab baheula kula sumpah ka diri kula pribadi. Moare kumaula kaula bumelar di alam dunya lamun lain karaja nu loba pangabisa. Oh kana kudu make kumaula ka jalma nu pangarti. Teu naon? Kanggo naon teh aya pulungan? Sarua urang bubujang ka jalma nu malarat rek dipulian ku naon? Leres. Lamun urang ngalap ilmu kudu ka hiji guru nu luhur ilmuna. Lamun urang ayeuna nyer harta kudu ka jalma nu beunghar ku harta ku banda kakarak bakal kapanih jeung naon rupa tujuan hate. Ih katena. Nu mata kaula terus terang kumaha teh hayang ka Prabu Arjuna Sastra Bahu. Oh kitu Aden. Sabab raja beunghar leres. Raja loba pangabisa, lungku ilmu. Narapati sugih ku pangarti. Sumuhun. Jadi sakala rupana geus aya lahir batin geus nyampak dina diri. Parantos sayogi kula. Sae. Mangke kula bakal datang ingat pangkonan sari narapati yo kaula. Somantri putra ti pertapan putra kersajeng Ramaswana geni. Wah ya kadalah kang teh heula kang. Saha? Saha aden teh? Aden ateng. Hawar-hawar. Tuh. Moa tukang kasur. Sok kasrana.
kata ini tunggu uing sakedeung kang. Oh, tuang rai saking namanya. Ngakeun semah pangabaktos kang, areka mana ari sampean tadi? Ngahaja uing teh nyusul melang kalancuk, bisa aya naon-naon maklum itu di tengah leuweung. Aban ari di leuweung mah loba sato galak, loba jin setan siluman marat kayangan ngawujud manusia. Aina nyilakakeun urang nu gelar di alam dunya, nembetak uing melang. Lamun akang maot, nyeri hati amat uing. Ari uing ngepaeh goreng patut, iya kang moal anu hanya kaleun moal. Talapun akang maot bakal loba istri anu cilaka kan di idunya. Tapi lamun uing paeh palingnya doma nu nyengcerikan uing makan. Paling oke. Sabab terus terang ari model kula mah lamun lain ka doma teu laku. Ayeuna teu laku kula leres. Rumaos rupi kitu. Iye. Akang terek init ka nagara jauh. Ari kitu. Wayah nak maneh ulah milu bili sangsara bisi balangsak. Soal kasangsaraan mah uing geus biasa da hirup esok di leuweung wae kan. Akang tong mikirkeun uing tapi pikirkeun kalah kasalametan kakang. Sabab akang teh lanceuk uing eueuh dina pangkasepna di dunya ngan akang. Lamun akang cilaka nyaah teuing ku kasepna. Lamun uing cilaka kajeun teuing uing da goreng rupa ieu kan. Moal naon-naon uing ngarido, maot ge rido. Geus biasa di leuweung. Balik yai. Moal kan. Jadi moal balik. Rek milu. Kumaha lamun tunggara lara sangsara? Kajun. Kumaha lamun cilaka? Kajun. Lamun ka maotna rido rela kan. Tumarima kana kadar jeung nasib. Kanyaah tuang rai. Nya atuh lamun kitu. Heug diuk heulaanan sampean. Diuk heulaanan ke. Kakang bakal mikirina ieu perkara. Wahala kadalah mangga kan mangga. Sayang hati, orang eling
sadayang sadayang wargi wargi rampan utama saya Budi asal sana kenapa pasten harima habis dan beragama. Sangkat kumiar mangrenggaya roming puri mangkin tanpa siring halap ikang umamas luir muruping langit ia muruping langit. Sana di tengah alas peringkan ingat cala. Doh, iya ini. Raden Sumantri kasusul ingkang raiso keserana. Anu rasa dedeh ulas tur asih nyata ka ingkang raka. Bok milih ayah hal-hal nu tepi karap gitu emutanana. So keserana gumelaran di alam. Mangga kersana ngandika Raden Sumantri. Pepe, yeah. Yai, sakali deui akang menta. Kakang teh lain rek neangan harta, lain rek neangan banda, lain rek neangan kasenangan hirup. Tapi kakang teh rek kumaula. Rek ulun kumaula. Hmm? Anu cantang tuh bakal diterima. Nu bakal kasorang tangtuna tunggara lara sangsara. Nu mata keur akang mah ayeuna nu dipiharep teh balik. Rek sah nu ngaulaan ama eukeur mah akang pan teu aya di pertapan. Lamun aya ayeuna indit itu ama sareng saha. Sinya ah ka kolot atuh. Wah aya kadalah kang. Nu mata kuing nyusul teh ka kolotnya ah ka dulurnya ah. Eta teh tuleh nyantel dina hati sung lamarabah dina bayah kumpul dina jantung ngajeng-jeng dina angen-angen. Najan aina uing du cicing di pertapan ari panyilekan hati teu aya masih patah lanceknya akan pribadi rek kumaha uing hirup. Beres. Nu matak uing kajen sangsara ge rek milu jeung akan. Nya akan. Anu mawi paling ngiring teh dumeh ka nyaah rai teh teu leungit dina ati sanubari rai pribadi nyaah ka akang teh nyaah. Lamun nyaah balik. Lamun rai balik meureun leungit ka nyaah teh ngantep ka dulur lamun larat tu ngaras sangsare teh ngalas peringan ningat sala. Mangading loba setan loba generewo. Loba satogala. Kumaha lamun akang cilaka? Tanggung jawab kakang pribadi. Nya uing ge milu tanggung jawab kana keselamatan lanjut. Pokona kang teu loba carita milu uing lah. Sok asrana. Rai panjenengan kang. Lamun nya anjeun kekeh hayang milu ka akang. Heug. Teu naon-naon. Bener kang? Heug. Tapi pangalekeun itu tuh. Kakang lapar. Mana kang? Tuh loba aya tangkal anu buahan. Nya ke dipangalakeun kuing. Akang tengah mana-mana nya, ulah lompat nya. Ditunggu ku akang tepuk ku akang teh lapar. Mangga kang geringan pangarsarep panjenengan. Naon? Pake gumujeng sakala. Pang
ngerasa nama nya meureunnya. Oh, laras. Kitu sotek kula rek nipu ka dulur. Oh, ngarejo. Wayahna diketun linggih di mas muka. Kang Mantri, hey, nana mai tadi mana? Dan Kang Mantri, nana mai tadi dekat tinggal. Di Nu Agung, dekat tinggal ngalewas nana mai tadi kelang. Tungtu ingin Kang Mantri lemon gitu. Laras kelang. Najan uing ngebogaan karbayang milu kadulur morek nyang sarakan dulur morek nyilakakan dulur morek nyapekan dulur mua. Dan mua lo bapun tapenta. Tapi tanggung jawab rai pribadi kan tentu ingin lamun gitu Kang Mantri. Kang, najan beriing kumatet rai bakal nyusul kau jadi dulur. Ya, rai panjenengan kan. Dah. Lampahna Raden Sumantri anu jadi udagan ingkang rai Sokastrana. Iye ge. Heug urang teuneun di haneuleum hiem geusan sabeureun cantuna di hanjuang siang geusan alay. Tah, iye semua urang gentos ieu carios anu bakal diteraskeun nyatana ku dalang Dede Amung Sutaria. Genjleng wayang salalakon tilu dalang disiarkan langsung ku RRI Bandung. Dede Amung Sutaria lahir di Bandung tahun 1850. Dikawit sekolah dasar anjeunna tos diajar seni padalangan ka Salasawios. Dalang kawentar nyaeta dalang Amung Sutaria. Mimiti mandiri ngadalang dina taun 1866. Kalayan ngadegen lingkung seni Munggul Pawenang. Rupening prestasi kantos kacangking diantawisna pinili kahiji kalayan kenging pangajen Bokor Kencana dina Bidojakrama tahun 1880. Dina tahun 1884 kapeto ngiring festival wayang internasional di Australia. Hadirin sadaya, Dede Amung Sutaria. Bayu ning rahayu rahayu waluya jati bibit puit purwakanti medapang juru lumang Wow.
atas namunggung pawon munggung irun di pawon burung natung siang lempang gurupi upi halang halang lain cumarita naon anu bakal dibadamikeun dina ieu poe. Mangga Gusti. Nanging sia teu acara nyangem bilih aya kalpatan agung cukup lumur nu kasuhna da jembar pangampura nu ditenda. Bilih aya kalpatan tilul sajung rambut ti handap sebas dampa mugia Gusti Prabu ngahapunten. Ai soal kasalahan eueuh dinu pangalus-alusna di alam dunya iwati silihampura. Sabab nu maha kawasa moal ngahampura ka sakabeh manusa. Satungtung manusa jeung manusa eta
san silih hampura karena kesalahan masing-masing. Kan benar. Malah sabalikna sanajan urang silih hampura eueuh eureuna tapi teu ngarubah adat. Pahyeuk-hyeuk leungeun gelar Patareba Dampal. Unggal poe nu maha kawasa moal ngarubah nasib manusia. Satungtung manusia jeung manusia eta teu ngarubah nasibna masing-masing. Aya kitu naon margina nya Gusti? Naon margina tiasa kitunya? Sabab nu maha kawasa mutlak. Yen manusia teh diciptakeun anu pangahengna jeung disebutna ge mulia. Nganti sakabeh manusia apa kana aheng jeung kamulyaan anu dipimilik kumaranehanana. Tuh. Leres. Patak teu dipenta nu maha kawasa geus mere dipenta cantang tu mere sabab nu aheng jeung nu mulia ku urang kudu digunakeun. Ih, kan tenang. Atuh salajeng nabadaya kersati malah naon ngempakeun sadaya para narpati. Naon ieu teh maksudna? Kaula teh kaponcelot getih tulut tagawe ku dulur kaula ti nagara Manggada. Salawe nagara ngalamar ka Dewi Citrawati. Lamun teu ditarima panglamarna bakal ngancurkeun nagara Manggada. Tah kawajiban urang sararea wajib nulung kanu butuh nalang kanu susah ngabela kanu bener kan tenan margida nyaki itu moa cilaka dina jalan anu bener moa salamet dina jalan anu salah tepi nu gawe ngan samemeh kaula menta bantuan kasakape para pangagung anu aya di Mespati kudu nyiapkeun heula gegaman perang panah pedang tumak limpung candrasakris banring alugora jeung sajaban. Sabek impal wacana. Inggih. Silat tacan medal nginang durung ngapangito durung tumi banning lemah. Eca denira manca. Eca. Saraos denira. Denira aranyeunanana. Manek. Manek liren. Saraos. Liren raos. Obrolan sakedap kabujeng aya anu sumping nyaeta Bang Sumantri. Ngemban nira tangademang. Ngemban nira tangademang. Layang rana. Yah, kaulah nun sampurasun Gusti. Rampes. Sana teh janira bunga pecik anyar katun. Sinten sinambat ing wawangi satria sakingin di pangkunan sampean. Adah kaula nun Gusti Sri Maha. Jenengan teh Sumantri lamur matuh dayeuh mane banyar karang panglayungan tempat midang ti kapungkur ti petapan Jati Sampurna. Ari maksud satu acana yang bilih melengkung bekas nyalahan pokpek sarang prakna. Aduh, tewantu nalutul gunung palias narajang alas.
dalah ku kepaksa bade ngembang gedang wawalehan be kaulanu tinanam sateacananya ti payuna nu kapihatur ngaturkeun semah pangabaktos ditarima atuh kali perkawis pilih kirang tata titi duduga peryoga bongong celogok amprotan hapunten tinanam kasadayana para narpati be tinanam tinanam naon maksud sampean aduh saperkawis hapunten sok sok keni naon ieu teh bade ngamalkeun ilmu margi aya parepaos upami manusia ngelmu teu diamalkeun sami sareng sare anu ngamalkeun ilmu teu disarengan ku karidoan sami sareng munafik ilmu anu dipimilik ku abdi Gusti hoyong diamalkeun teu aya di anu ngenger kangge abdi Gusti iwati ka nagara Mespati nyeta rajana Gusti ku anjeun wejar meneng-meneng lara lara yaden atinira wisma wejar meneng-meneng lara den ati tenira ningali sakedap dengan dika barang amit danget bang-bang sumantri lami-lami ngandika kedaling lisan Sri Maha Arjuna Wijaya sumantri kapan di dieu ge masih keneh loba can aya nu areureun para narpati ngahina bisa kajadian rumpak caringin di buruan ai rumpak caringin di buruan teh anak loba para baneun sakolana can tamat kuliahna teu kabedag bapana eureun digawe nya sangsara kabeh eta hartina rumpak caringin di buruan cing atuh ngalamar teh tong ka nagara ieu neang we ka nu sejen ai kaula mah percaya we tong make jeung sieun kasilih ku ba kudu sejen milik teu pahili-hili bagja teu paala-ala asal nek ngagunakeun akal jeung pikiran anu sehat kapan tadi ge saur Gusti teh mah urang teh dipasihan kaahengan sareng kamulyaan tong sieun karebut batur nyeta hese akang mah pamajikan tahajud unggal peuting kapara normal geus ka mana-mana milik teh mode kalangkang di daguan ngajedog diudag kalah lumpat matak aya nu ngalamar kitu deuh lamun lain hareupeun aja nanging Sri Maha Arjuna Wijaya kaget margi waspada yek somantri teh nyaeta putrana Pandita Suwanda Geni nyaeta Aiswanda Geni teh putrana Wisang Geni ai Wisang Geni sareng Prabu Erya Terayiraka nyaeta Ramana Sri Maha Arjuna Wijaya mopok mangih korowong mangih cukang komo mentas tatu ayeuna mah kibe hade ku kaula ditarima tapi kaula teh diperipati diponcrot getih kusaha Gusti nyeta ku nagara Manggada ku Prabu Citragada aya salawe nagara deuk ngarugrug deuk ngancurkeun nagara Manggada
talamun sampean hayang ditarima lakon gawe syaratna kudu aya kasanggupan ngalawan salawe nagara. Pingah kamar wata suta pingah kamar wata suta pingah kata diri ya bingah amarwata suta bingah naka giri-giri giri-giri satria tandang batara ya tandang dan ukir katon malela katon malela aduh dekinten bungahna Gusti ari sabab etang-etang Gusti nenen kapercantenan be. Nya ada di nagara Mespati mah kitu can aya jasa atong nyaralonkeun moal meunang we. Rakyat geus boseuneun teu pugu-pugu jalma malangmang malungmung der di parili. Teu kapino damel. Tawis Gusti, kapercantenan Gusti ka abdi Gusti dinten mana ayeuna keneh. Narpati Soda kaulanu. Sok saksian ku sampean oge mawa wakil-wakil rakyat supaya teus sulaya nya jeung teuna berjuang sumanti rampung dawuh tutas pangan kita. Wakil rakyat teh, ieu teh wakil rakyat monyet. Alah, iya. Kangge di nagara Mespati mah sawios monyet oge asal ka manusaan. Ruksakna nagara teh manusa ka monyetan. Ah, iya, kulan. Naon? Geuning cekolot mah euy cekolot. Ulasieun ku Bang Barongan. Hay kitu. Da Bang Barongan mah dihirupan ku manusa. Tapi urang cing waspada bisi manusia dihirupan Bang Barongan. Ah iya ya kulan. Cing lamun ieu ngarti kana kahayang dewek urang bere lagu. Aya ucing susu lumputan. Aya ucing sasalingeran. Jigare neang hakan ucing keur neang anjalan kawitan ucing di mah keur mewok hay kitu samutut keur barang leumok eta lauk gede di hakan tapi kabeak ucing teu boga kaera ucing naon euy nu buluna sehat
manuk itu mau cing pinter tapi jahat. Wang eong sieun aya nu ngaliwat nu kitu ucing kawalan. Da teu kapanggih mamaranehna teh meni paroya poya. Nuk itu mau cing yang harapan meja. Uang eong sieuneun deuk dipariksa ucing beunang kapanyara. Cacah. Oh, nanti nagara mespati teh loba kana ucingna. Ai seueur mah henteu. Mung seueur can seueur anu teu acan katewakna. Iya anu bahaya mah ucing dina seni kulat. Nah kumaha? Bahaya. Cacak teu bisa nambeuh menyinan proposal eta meni teu eureun-eureun. Bener. Matakah? Moga-moga we di dieu mah ulah aya nya. Nya ulah aya. Palingeuna dibere kakawasaan dina seni terus nyieun rombongan. Make jeung aya promosi ka luar negeri, ngahamur-hamur biaya. Nya. Kang. Mah geningan kamari aya ucing nu ulin keneh. Kumaha? Kamari geuning aya ucing nu ulin keneh. Ada nu nonton geuningan. Naon? Ah. Eleh urang mengba. Nya teu ucing diteguh ku ucing. Mun kaula jadi pangagung di Mespati ditewakan ka ucing. Da moal maju atuh kan. Gentos itu gentos ieu. Nyolok itu nyolok ieu. Upami ucing berkeliaran gitu. Repot. Tos. Leungit-leungitkeun lah ucing-ucing nu kareu teh. Satuju ye? Satuju. Kajaba lamun dewek jadi ucing sakali-kali antep. Ih, ieu deui. Ka mana wak? Ulah ukur basa-basi cing daek ngoreksi diri. Bisika reformasi simkuring generasi wakil seni lamun subur lemah cai lancar ekonomi khususna abdi-abdi nagri na iraha deuk ngaleungitkeun nu korupsi. Duh reformasi keur abdi nagri rakyat leutik terutami kaum seni ngan panada abdi wakil generasi sok tanjeurkeun keur di nagri konstitusi anu pasti. Kumaha eta Kang U? Da lamun teu bener konstitusi nya kan teh ieu. Mangaku agan. Nya obrolan di mana-mana di lalajoanna neubeuh buntutan ayat-ayat suci tercecer tapi milari keadilan kudu kasaha. Kasomantri nu mabi mugi-mugi agan kedah nyontoan. Kinten-kinten sesang bade janten ucing keneh bade ngulinkeun anu neme. Ku abdi moal didukung. Syukur dawala. Ieu wakil rakyat anu kudu wani nepikeun ka hayang rakyat. Sumuhun. Da abdi mah sanes alim disembah ku rakyat teh era. Alim rakyat datang mah disebut ge wakil, abdi deuk datang ka rakyat. Nya ku kituna mah da wakil. Kuring teh lamun dina ngarbab jajaran palili lalawa. Bul kukus ngelun ka manggung. Ka manggung neda papayung neda jemar pangampura. Pangampura. Lugai lungsur kamar capada. Beak taun beak windu. Ngabandungan nyerangkeun ti kanggangan. Lampahna keur seuweusiwi pajajaran. Hasil meleng, hasil ngimpleng, anyokna sami ngakuleng.
Karsuna Papurantang, Papurantang. Rahayatna larajeng balangsa, lumataknya di lantaran patengkongan celayet jeng duduluran pagirang-girang tampian urang Sunda kokomoan poho kapur wadaksin jeng lengan Sunda sal ludeng ajeng ngalegena ngalegena saket cengang jeng sakeplasna sifat lengit tanpa lebih ngarak kaca kegeten sedih jeng perih numatak deg makalah ulung tangan lugai mau pajajaran lumungsur kapang tapaan ngalengkoy jeng gagauran gagauran sora endur mata kandaruan buluna belang loreng koning borongongong nyangereng sihung rangeteng secana herang moncorong netep mau areng areng naon eta bieu ceuk Kang Areng make jeung aya ngabandungan nyerangkeut di kaanggangan naon eta teh saur Pak Bapak Ganjar nya Rektor Unpad kumaha kapan diurang mah disebutna ge parahyang ai para para teh luhur hiang urang aya nu nang tayungan tingali di batur mah kuliahan rarempang katebak lautan diurang mah Unpad salaman sugan we urang dicecep ku panginanyar Ari eta geuningan make jeung aya patengtongan naon eta? Tah ieu adat bangsa urang, suku urang. Patengtongan teu layeut jeung nu duluran pagirang-girang tampian, pan urang bunga. Kumaha? Jaman si bapa anu jadi menteri eta teh urang Sunda euy. Nya. Si anu jadi jenderal eta teh urang Sunda. Ngan urang cacada teu daek mawa seni Sunda ka nasional. Nya. Mata kurang laun bangsa Sunda jara di pangagung teh ah teu nganuakeun tong jara di ngarah bareng jeung urang di dieu. Lain aya keneh Kang Areng teh heula. Kumaha? Aya eta ngarah kaca. Naon ta maksudna? Anu disebut ngarah kaca urang dijajah jeung dijajah. Nya. Nya. Ngarah kaca gegeten sedih jeung perih nu matak deuk makalangan ulung tangan. Awi diseukeutan dipake alat perang. Nya. Ngaranna bambu runcing. Ayeuna geus merdeka awi teh lain diseukeutan euy. Di kumaha? Kalah dibeulah. Na kumaha dibeulah? Anu hiji dijejek anu hiji diangkat. Jadi kumaha teh? Ningang anu dijejek pan karunya aya jasa bari ripuh, ningang anu diangkat untung. Tapi cing inget di penta tanggung jawab lahir batin teu beunang lahirna batina. Oh, modal urang meureun dijejek teh nya teh. Nya ieu lain ngarasa sangsara mah eta teh aya dijejek aya ngedul. Terus ai borongongong naon tah? Kumaha? Borongongong. Borongongongna urang Sunda. Kumaha? Dina jalan bener. Borongongongna urang Sunda dina bebela nusa bangsa. Nah, eta kan. Borongongong nyangereng sihung urang ngeteng sihungna mau karuhun mah lain eta kujang. Naon ai kujang? Mata urang Sunda mah pusakana kujang ai kujang teh kujang jitna. Ai kitu. Lamun urang Sunda jadi pamimpin jalir canggih nah make dipilih deui nah make dicolok deui anjing teh bener salah urangna sidik gede baroho alus alus Areng naon meni pinter ai Kang Areng kuliah kuliah di mana di Unpad naon ai Unpad Universitas Padalangan Pajajaran, sering padahangan. Shalawat negara. Acak kaget milani pun kula bakat tumenak cuma tentang. Astaga, hayo. Hayo, Ustaz.
kali samur. Pagulingan sepi dong dubur kali samur pagulingan ya sepi ting trim ting trim bapetetan samya murat samia aling binglan jeruk manis. Sigra datang nira kawinan gentos Kang Windur sita. Panglus lampahipun Bang-Bang Sumantri badhe ngusir salawe nagara. Kocap pawon tening alun-alun Manggada anu diluluguan kutilu raja. Iya nggih. Prabu Dharma Wisesa, Prabu Maraka Jendra, Prabu Jong Birapaksi. Surat amal-amalan lirbang barongan ditanam. Geleduk jegur sinaksanan getra kalawan papatra kasura kapurewa. Sora kena wong parikanca. Sora kena wong priaga. Alat dia batur. Prabu Jong Birapaksa. Panindake Galudra. Pancasila lambang Indonesia, numasur kagurnita sajaka tua. Satu, dua,
teh mana? Dek ngalamar. Dek ngalamar ka saha? Ka Citrawati. Cek beja Citrawati teh lain awewe leheng lohong luhung tapi lahang lain leheng lahang lohong luhung malah aya di beja lain awewe sejati padati ejeng kunti tapi salahnya lain awewe padati japati kunti sajati malah cek meja pangawakanana jangkung lenjang rambutna galing muntang taana lancah menterangan halisna ngajaler pae laraina ngadaun seuleuh pangamung kubung-kubungan bibirna limusakeureut waosna kula gumantung angkeutna juga gado kaula nok sapotong lain nok sapotong eta mah miyuni nyiru ni lebar gitu tetena ngabuah si malakama tak-takna awak sampayan angke ngeunglir papanting imitna dempok biola bistisna jang sisa jantung jeung nu penting mah beunghar we teh atuh euy lamun urang ngawin nu beunghar mah dititah ngepel unggal pege meunengan moal usaha tapi keung lamun ningali kitu sok sieun juga salaki sine ka mana nya ai dulur teh urang mah deuk lalajo heula ngan ngadoakeun maha kawasa muga-muga Citrawati tong awet jodoh kajen teuing urang mah upama geus 11 kali boga salaki deuk nungguan manehna we. Nu mana tilu dalang teh? Eta di payun eta. Ye teh kakara aya kajadian. Mana Asep Sunanar, Asep Sunanar teh? Aya di payun itu aya. Aya di payun. Cecep Supiardi, Cecep Supiardi teh anu tadi atos. Tos sepuh mah janten ngirangan kasep nanya. Nah poek. Poek. Naon poek ya sakia ngemprahina. Poek. Ah. Naon. Tutup na can dibuka. Sok sing bener ngaliput peh. Abong panayagan di jeung tukang nyoting atuh loba pohoan. Loba nyoting poe. Ai ibu, Hajah Ijah teh anu mana? Sampun. Palih kulon tuh. Sanos tos sepuh. Anu ngangge kaca soca. Nyari keneh. Naon iye nu acuk hejo ibu nunung kulan rata-rata nya aya nu meunang boga salaki sok jadi juara nyinena aya nu baju hideung saha ieu teh neng aar kulan manisnya tong gempuran atuh tong ningali wae ka ibu Ija sareng ka ibu Nunu seneng mah seneng wae kurang ajar Citrawati dibubu ligir diluhur sugan teh Citra aya patung awewe keur dibuligir sugan teh eta wartawan teh kana kitu Allah raja
ulah kaget kedatangan kaula, Soman. Alah, Lek perlu ngebantu ya. Jadi saksi mau itu. Astra jingga. Nanaunan mau anu gitu. Kang. Ya. Jadi pencerang kudun. Aya diri ge lobok. Sumun bilih teh aya aya mah disimpen weh. Mana si Udil? Urang kaceuheula samping disebutkeun. Nya urang era udari dar. Jeung make anak rok segala. Niraring kongkonan wawang kinulungan datang niraring kongkonan wawang kinulungan samia prapta ngapiantara pun jajar dinira pinara gendingan anesa ngabungur Bang-bang Sumantri kaget. Balaraja yakin parantos ngantos kaputusan. Dinira ngantika Prabu Dharma Wisesa. Yes! Ya, Satria. Sampean sahangaran. Naon maksud datang ka ieu raja-raja anu keur amarah dekancurkeun nagara Manggada ari sabab can narima kaputusan ditarima panglamar-panglamarna atawa henteu ayeuna datang sampean kaula reumas bisi anu mere kaputusan Satria
lamun can kauntun tipung katamang beas laksana kapidurian. Rupku padung rap kolomah katruban tanah berem. Kajenting nyawa anu eueuh tibatan cinta anu tilaksana. Diri ngambang kabanang kajamparing kumanehna. Diri ngungun kapetangalang layung kumanehna. Kamana atuh neang manehna. Saleret jeung saliwat matak dibelat susah hilap. Lamun teu laksana suka pae ngora-ngora. Coba kena jawab sahangaran naon maksud nyampurkeun ka raja anu keur amarah naon maksud sampean datang. Nyaho anu keur edan sampean anu mere kaputusan ayeuna. Kieu ngaran kaula teh Bang Sumantri. Wakil di nagara Mespati. Cenah aya salawe nagara. Pedah teh ditarima panglamarna deuk ngancurkeun nagara Magada. Sedangkeun ieu nagara teh dieusi ku rahayat. Ngancurkeun nagara ngandung harti ngancurkeun rahayatna. Wani ka balaraja? Ora wani dening apa? Sakarep balaraja aku latini. Tega pati? Tega. Tega lara? Tega. Cekal sabuk silih bilang tato silih takar lo tira. Matua pecik. Udah lamun buah di kasus kan. Prabu Marakacinta. Tuh, iya ge.
tiasa mama wusuh tak keganawiati. Sanajan sumantri gagah di hujanan anak di keganawiati. Hujan dewek, hujan es. Hujan pasar di luhur. Barang katingali kubang bang semantri. Tuh, iya ini. Nyanak kegaman pang lebur lemah. Cadu mundur. Cadu mundur. Di palagan. Di palagan. Sakilat ngayap kegaman. Kegaman kena sasaran. Benang. Bang lebur lemah bujeng manusia gunung hancur. Komo ya manusia mengukur puluhan di awang-awang tina hujan panah jantan hujan babatan. Tong ribut hayang make seni. Geuning cara batur. Cara batur kumaha? Perang teu batur geuning. Kadia karamitan panindake. Lain keur perang atuh ieu. Lain. Sugan teh asa lagu. Katara teu nyaos senina teh nya. Manya karawitan keur perang. Sabak. Sabak.
tuang madu lapangan, madu lapangan. Madu ini patunjang, patunjang, patunjang tuang. Turun, turun. Yakin Dewi Citrawati kudu kabawa ka Mespati. Saha Gusti? Dewi Citrawati. Malah raja-raja anu salawe nagara nyerenkeun putri aya nu dua, aya nu tilu. Dibilang teh jumlahna 40. Gelis adi Akang Citrawati ka dieu. Putri gelis garba dalem kampuhane sutra jener. Putri gelis garba dalem kampuhane sutra jener. Kakemen sutra kembang dasar kudu kanyahoan. Wano jato weksa tara pernah caneka. Hai pun adi Dewi Citrawati. Hai putri boyongan-boyongan. Waduh dawalal. Mangga saurkeun ka Gusti Sri Maha. Tangtos kaul badik tadi. Astra Jingga, iringkannya putri 40 hiji jumlahnya. Anu mana Sri Maha Arjuna Wijaya sanes kaula. Kaula mah anu ngusir sawalawe negara. Kirup woi. Mata kirup ulah ngotok ngowo di imah. Sugan dewek kabogoh dewek pungku nu geulis geuning awewe teh. Aiku puluhan kitu mah teh katingali nu geulis nu goreng narata. Tong cemplak eta mah kangge kakaraton ke milik urang mah urang neangan we nu sajajar jeung urang. Anu sajajar jeung urang. Aduh.
hoyong ngiring ka Mespati hoyong ngiring kaula teman anu ngaladenan Gusti Ayu Citrawati. Mana nepangkeun akang jajaka neng ulah era-era akang jajaka di desa desa wios anteu pamengan naros mah ulah punungan wah. Beureun kana seni teh diciduhan ku awewe mah. Beureun tong kana seni. Beuda meureun. Haling. Tuh. Asihan aing suluncang kunang dikukut bari di kandung ngarumpuyuk ka supi buruk karangkadang ka supi ragrag. Bale gede asa rehe cai asa tuak bari kajo asa satang bobo rincik lan hujan leutik kaluar cimata anjeun aing turun ngajulujuy aing angkat ngabarabai. Teka walas teka asih-asih ka awak aing. Aing kawetan semilu kawetan aing ngidul semilu ka kidul aing ulon semilu ka kulon aing ngaler semilu ka kaler mun sia teh milu ka aing aing deuk milu ka sia. Gerayanya aing ku seni mah. Eleuneng anyeun bade ka mana. Buragiru lulusuhan neng bangun ayah kepentingan naku naun anjen hante ngajak reca tibatan angkat nyorangan kumalamun direncangan. Abdi teh ngaraos kapan abdi teh pun urang kampung padusun pas di Unpad mah kampung kota gerata aku naon malus bari jeung nyepu biasa pamaka awas lu tos long mapisan naros tanpa kasopan iya gerane eleuneng aat kularisi tong sarepan kumaha kitu kapan akang teh dewala nukan toh sarang arpa tepang tepang tahan toh tepang nalika di panyabaan ayeuna akang teh cinta karhoyong kenalan soal cinta eta mah urusan gampang ari kitu mun ukur wungkul kenalan eta mah teu jadi soal kumaha tapi lamun akang teh aya hareup sae ngobrol di jalan sae ka rerompok datang atuh kan tenang neng aat teu sae ngobrol
sukan-sukan jalan-jalan rerendengan paduduaan mengpengker di pajabaan sarat kebogokan. Sukan-sukan jalan-jalan rerendengan mengpeng ayah kesempatan ayah nakir banyak uang beak kepanasaran neng aar Akang emut waktu pangi jeng si manehna ahli ewos cena canaya nuboga abis budina kumujeng kempot bibina pade ditanya sok si nampik tenarima abdi emut kanuna rosta diwangi teratut hayang patebang deui jajak kasopan ampun anu ti mendi mangke saragam pantesna pada menang Akang emut kungsi ngobrol jeung si manehna make nyebut demi Allah sagala cenah kalerasan nuju ngaranna aku kabaya ketebak angin katawis bulu bitisna barang ditanya narima malah ngajak rumah tangga api emut kajajak ka anu tadi pani romantis taliti jeng ati-ati malah narus kabri jeng titi surti din ke kemari kabri ngajak rarabi duh jajaka duh wanoja asana tepang di jalan hatete sokaidan duh jajaka duh wanoja asana patali janji akhirnya kena zaman Adam jeung Hawa mimitina aduh datang cinta cicing heula ulah bari ditabeuhan meuli kana rabeuhan teh rasa pisan. Aduh, aduh. Sararea mika cinta. Nanu mana cinta anunya. Terus. Kerjaman Adam jeung Hawa. Kamanusa nu nyicingan alam dunya. Sararea make patokan agama. Tong dipake nyani wara ayan ulaku uninga. Nyamperin, kade. Sinen ditakol. Kela si gareng mah, ditakol. Lain seni. Lajeng bang-bang Sumantri. Bade.
nyangakeun di balara balaraja anu masihan putri boyongan anu ngiring Dewi Citrawati. Bang-bang sumantri setia tandang batara dan ukir katon malela mapak yuda kingalaga dahi ngalaga. Adi Kidalang Asep Sunan. Gunjleng wayang salalakon tilu dalang disiarkan langsung ku RRI Bandung. Asep Sunandar Sunaria lahir di Jelekong, Kabupaten Bandung, Kaping 3 September 1855. Sabada lulus di SMP langsung deleman seni padalangan karamana ku anjeun nyaeta Abah Sunaria. Kantos oge ngiring sekolah padalangan RRI kalayan nyangking predikat bentang pelajar. Ngawitan manggung mandiri dina taun 1872. Rupining prestasi kantos di Cangking di antawisna taun 1878. Sareng 1882 janten pinilih kahiji binojak rama padalangan. Malihan dina taun 1885 janten juara umum. Dugi kadanget ayeuna tos langkung ti 100 album nu direkam dina wangunan kaset sareng CD. Dinararaga diplomasi budaya, Haji Asep Sunandar Sunaria remen ngalanglang buana kayaning ka Jerman, Prancis, Belanda, Inggris jeung Amerika. Hadirin sadaya, Haji Asep Sunandar Sunaria. Banglus tuh iya ini lampahipun Bambang Sumantri sareng Sena Oko Begalan Pati anu didadanget iya sasat badedeheuska Arjuna Sastra Bahu Arjuna Wijaya. Cepot. Lah. Dah.
bapak mana? Ayah gitu. Pak, judi haturanan linggih, urang boga jago, Pak. Ya. Kaduh jago Kang dari Maespati. Tapi niat tak kuat, hebat. Tapi niat kadang kuat, Pacuan pulang karang, mohon susut pinggir jangan lempar kunci itu, paksa kenyataju. Walau hari yang mereka injak, kemang kaum perwira bikin yakin keselira dina engkoming bebel tersungkan murbin kenyawan lu jadi unagan bangsa merdeka jengkang muliaan merdeka jengkang muliaan. Ke. Leris. Janji pas ini kudu ngajadi. Wah, kan tenang. Cita-cita kudu laksananya kan, Zan? Tantos bulan aden. Yen pati-pati kaula boga dulungan oge. Sumuhun. Kudu kanyahoan heula kasaktianana ka mandragunaanana. Oh. Hoyong apa kegagahan nana punya teu hayang kaula ngadunungan kanu sahanapeun pangartina. Oh kitu kulang sae maksud teh cing bejana eta anu dipercaya teh aki-aki anu hideung. Allah leres Pak. Itu dihaturanan linggi diaturan jago Pak budak teh aduh luar biasa kan. Wartosna weh, sadayana raja tiasa kausir, bubar katawuran, dikersakeun neh, dikersakeun. Mangalingih, lalingih, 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 larat mangga. Ya, kadeh ya. Osae, akang, tu disauran. Thank you.
Eta usik, precis usik mang hidup pisan. Oh, benar, beda seutak saya tik jeung Akang mah teh. Teraskeun den ilmu teh ah. Aya rokok deh sekedik mah. Elah hebat den leres den leres. Sieun jeung eta rokok. Luar biasa Pak Eta. Wah, aya kaluwihan tuh. Raja anu sakitu jarangkung gede si Mardada teh Pak. Saurang samenit. Kitu jang luar biasa. Nah, jadi montok sih. Oh, itu udah barang hak kan. Tadi mah gepeng saya teh. Kirakunya kudu didagor pokoknya aing kolot. Luar biasa Den. Boga jago Pak di Maespati ayeuna ieu budak. Tenang upami teu janten tong ditanya Mang. Kitu Mang, ih marukana. Alah, boga jago urang. Mudah-mudahan euy. Ulah lali we ke di mana parantos janten teh Den. Ka Mang. Nya mudah-mudahan Mang, mudah-mudahan Mang. Ayah kubak yaknya hirupnya Alah cara rangke teh awak Puguh daing teh pemidangan Iya nu kacida cangkel mah leungeun belah kede Eta teh remati kongkoh Mi hape lana Wah, nepi ka di sarua geunjeung di lembur jaje. Giri harja telu Toba Badeng aturaken Kejang Winan Aduh Pemirang sedaya Ngaturaken pujalan puji dumateng Kang Maha Suci. Iya iya nom. Wah manada. Mugia angasta rahayu wilujeng kula sedaya. Iya iya. Aduh Bapak Rektor Unpad sing sayang. Kula sang daya.
Balili Permadi. Aduh, Mas Lili Permadi Majalengka. Oh iya? Seniman lana seniwati warisan kang para wali. Aya, Pak Haji Sidi. Lambat-lambat kemelanane kepireng saking katepihan. Aduh Mas Husen, aduh Mas Trias, ampun. Ayah, Mas Asep Sule. Aduh Mas Isis. Bagaimana saiki wong Sunda belajar ning seni Jawa. Saiki wis bebarengan kombinasi karo jaipongan. Aduh Mas Darwa, aduh Mas Endang, do jaipongan. Ganti wulan ganti tahun, wong adem boten boten kelakon. Ayah Mas Ali. Aduh Mas Ari. Ngelabur dicampur abu iwak pindah. Ngadawala bingah ningali Bambang Sumantri anu tekere-kere puluhan raja anu parantos ngejati medan laga. Tersangka teuing boga jago di Maespati ayana. Gereg pageuh nagara teh jang. Syukur dawala kadumaha agung urang. Luar biasa deuleuy jang.
juragan Sumantri para ratu Mika Yungyun para menak Mika Serap kolot ngesok budak era dengen-dengen Mika Dede. Angkat jempol sadayana para narpati nagrinya. Luar biasa deh. Kade cing hati-hati deh. Wah, hati-hati Kang ah. Pasti un. Naon Kang? Ayeuna teh sate teh narpati teh narpati soda Klinggapati. Leres. Heeh, laporan ka itu. Leres ka Gusti Arjuna tuh. Nu mae teh henteu angkat ku nyalira atuh ka itu mulih ulah. Dawala abdi kulan. Kaula teh aya jorojoy samemeh ini ti patapan. Dah. Jadi kaula teh pati-pati ngadunungan oge hayang kanu saluhureun kaula pangartina. Wah, eta ka. Tu kan tenang, kan tenang. Kan tenang. Dina sagala rupina we ulah. Tah. Geningan di kuping tur disaksi ku kaula pangersa Arjuna Sastrabahu Arjuna Wijaya teh mentes gawe ka kaula dina harti ajeuna teh teu sanggupeun bawa. Wah. Tah. Kuha sakitu jadi kaula. Tadi parantos disangemkeun. Dah. Mun kitu saluhureun kaula pangartina kaula kakara dek ngadunungan. Kandana. Jadi pati-pati kaula ngadunungan oge hayang nyoba heula pangartina. Olir. Kakitu emutanana. Nyacek weh ngoge jelema. Sadetikeunnya bisa robah. Hayang ngaran-ngaran jelema mah tungkul tempat kaleluputan, tangah tempat kalelepatan, semenit ganti sajam robah janji sore rajentar kapake isuk. Eta teh bener. Oh, da jelema. Da jelema atuh Akang. Teu cicing dina hiji martabat. Hayang martabat aya dua. Hiji martabat telor jeung martabat manis. Martabat eta mah. Lain aisi iya kemana karep yang ngomong katanya. Kan kan ada harun. Kena hakanan nek. Ih, ilmu teh kapan tingkat-tingkat. Tingkat-tingkat naon. Aya syariat jeung aya Garut. Syariat hakikat. Hakikat lain Garut. Kemana karep yang ngomong. Dulu itu ujang kadenge ku silaing. Kajenane ka kuping. Kumacana? Iya yang pecah heula ka dunungan. Ayih, astaga aya. Loh. Aya kitu emutanana uanya. Eta teh leres, Aden. Yakin. Upami Arjuna Sastrabahu eleh ku kaula dina harti. Kaula sabenerna nu kujo dina raja, jadi raja di nagara Maespati teh eta. Putri ratu nagara Magadha. Citrawati bakal jadi bojo kaula. Wah, sugi ka kitu. Wah, nya jelema nya. Lain Kang, asa kabina-bina teuing. Luhur ku luhurna ilmu kitu sok leuwih minculak. Sok leuwih sombong. Kapan ari ilmu teh ngancikna dina otak? Ilmu teh. Tuluy, mun seug otak geus kaancikan ilmu urang bakal pinter. Pinter. Geus pinter, geus pinter bakal enteng. Enteng nonana, usahana. Bakal loba hasilna ngan gede dosana. Eta teh. Nah, panu pinter mah usahana kanu bodoh. Kanu bodoh. Nah, kanu pinter teh mah modaekeun. Sejadi. Dosana teh gede. Kumaha sanggan sampurna eta ilmu barengan ku iman. Eta ditilaman ku iman. Ari iman teh ngancikna dina ati, mun seug ati kancikan iman urang bakal bener. Geus bener bakal enteng, enteng ibadahna, loba amalna. Jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa. Hawa nafsu. Ai hawa nafsu ngancikna dina akal jeung elingan. Eta teh. Mun seug akal jeung elingan geus kaancikan ku nafsu urang bakal salah. Geus salah bakal enteng. Enteng naonana? Enteng cilakana loba kahayangna. Alah. Bener. Sedengkeun ari kahayang jeung kambung eta nafsu cekolot. Nafsu sok mata kaduhung badan nu katempuhan diri nu bakal kacingciri. Dagor wae ku aing ngaina kitu. Naon? Naha? Udah teu ngeunah dunungan aing ditang-tang gelut. Aduh, nya heueuh atuh ari Akang teh. Kadudungan bari.
di kapung kau yang jelema kira macam ni tu. Hari kawani nama dah kenyai saya tahu. Rajin ngelap ngepung jelema keduaan kita mana. Ngepung mah kudu saya tik lagi 10 tu. Kau lihat tu dah ingat. Ah tong kitu kene bisi proses. Aing ngaran-ngaran jelema hirup kene ulawa ka diponis ku urang ulah jadi hakim kade. Geus loba hakim mah. Loba. Loba nu dihukum. Bisa jadi. Udah ieu mah usum tukang newak ditewak nih. Tukang ngahukum dihukum. Tukang mariksa. Tukang mariksa dipariksa. Geus bisa anu kasinggung. Ya, tong baru kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing baru liceuing. Lain urusanna. Eta teh kasauran teh kitu nun leres. Teu salah Kakang Semar. Tukeuh. Ayana. Cilaka aja. Cilaka wae. Ah, salahna mah ulah kitu, Den. Anu penting da parantos heula itu, urang mah pengabdian teh. Teu bisa janji kaula samemeh init yen bisa ngadunungan tapi kaduk kal saluhureun kaula pangartina. Duh eta sora kana hal deui. Duh batur Gusti Arjuna Sastra Bahu Tumiwa. Tumiwa aya geus. Wah. Wah bener kan. Nah naon ampihkeun dompet sia. Nah ribut ye ka deui. Dompet di mana meureunna ge? Ayo heuh. Tapi Pak ada dompet kemana-mana. HP buru-buru jual. Tugening. Gusti Prabu Sumping. Hinge. Sumping kula. Ada kereta dulu itu. Nikah sya nikah buru-buru ya. Udah. Laporan Ki Prabu Arjuna Sastra Bahu Tinarpati Sodan Narpati Klinggapati. Duh, iya inge. Nggak aja sumping tapi airarain nama istuning sakedik oge teaya picurigaan anu benuk kai somantri. Leres. Datan niratangga deman ewo pagulingan rana. Pakulingan rana, tapi noda mengaturkan semak aturan rawuh pengesan. Nuhun Rayi, akang dongkap kadi sakumaha pamerdih salira. Langkung tipayun mengahaturkan rebunuhun laksa ketika bingahan kana jasa sampean. Kaula salaku Raja Maespati bade ngahaturkan pangajen anu saluhur-luhurna. Kasalira anu parantos sepak terjang banting tulang. Sasat dugi kangorbankeun jiwa raga nyingkilkeun raksukan kiwa kalayan tengen. Leres. Sanes sakedik masyarakat anu suka bungah di nagara Magada. Kandenan. Sadayana ngacungkeun jempol. Ku kasaktian salira. Nuhun pangasaan. Teh nanging aya implik-implik. Arewos anu ka kuping ku akang. Leres kaula nun. Nyaeta Tinarpati Sodan. Saurna teh patos-patos ngadunungan oge hayang kajalma anu saluhureun pangartina. Oh leres. Patos-patos. Telepat. Leres kaula nun. Maksad salira salajengna. Sun. Kaula teh sasat hoyong nyobi heula we pangartina, ngajajal pangabisa salira. Waduh. Lain aya jalma nu tangtrangan kitu.
Asa di bentar gelap tengah poe ereng-erengan aing eta ku jelema. Oh, nah. Baledog wae ku aing itu. Ulah, Kang. Ulah. Leung maledog teu mun. Kadieu, sia kadieu, sia kadieu. Cicing. Kolot mah tong pepileun kana urusan politik, cicing. Aduh. Pajarkeun ke urusan politik. Upami kitu akang sejanyaosan kana nepi ka kapalan. Duh, leres. Mangga. Bade di mana? Mangga bade di dieu oge. Wah, aya kitu jelema. Hei. Ngagurat. Arek ngajajah teh mun jelema teh. Ngagurat batu. Moal teroris kitu. Nu ka teuing atuh. Apa siling teroris? Naon akang teroris? Geudajig init Kalembang wayah ki karasa teroris. Tariris atuh. Heeh. Jauh-jauh atuh. Upami kitu carana mangga singkilkeun raksukan kiwa kalentengan. Ngaras. Mangga. Para narpati. Nggih, nggih. Kuluh, kuluh, kuluh. Wah, heuh, bot. Wah, siti. Kalakuan eta jelema. Mawi abdi nggih, kulan. Nya lebar ku pangartina, Kang. Punten Gusti Prabu, naon pot? Bilih-bilih ka pangaruhan ku abdi ieu jalmi henteu. Cing jeger sumahna ge abdi. Naek ramo sagede cau, Kang, bener. Cing budug sadesa abdi dah. Benar. Jelema teh kabina-bina teuing, samantri. Hay kitu. Dedeg sampe rupa hade patut nganyuk rupa teu menta kalakuan teu beda teu uah-uah siling. Oh, kalakuan. Musa beungeut atuh di dinya. Beuti anak Cina kalakuan. Anjeun ulah pipiluun. Ya eudeuk atuh da dunungan dihina siling. Kabina-bina. Eh, ulah. Geunah aing euy lah. Gusti Prabu panuhuna widian abdillah abdi heula we cuman ulah. Ka dieu sia, ka dieu. Ka dieu we tuturkeun aing. Bari ini teteh adi teh. Bari ini. Nah, ira. Geunah salah dulu. Irahaun babaledogan mah kebeungan. Sok singkirkeun baju leungeun keun sakatuh. Mangga kalah. Urang dinulekna. Bade nyerang atanapi bade nampi serangan. Punten bae, sikat. Walah dola. Naon? Teu tega aing nempo dunungan raja aing kitu-kitu. Asa teu wasa, Kang. Teu wasa deuleu. Lumayan teas oge. Deh, leres. Kicup sabeudug sakali ieu dunungan kuat teas awakna. Sastra bahwa musik Sobi luar biasa bangsa sia lain aya we nu pipiluan teh kulana ngadon pipiluan. Gelo. Baung teh si eta mah duh beakeun ku sorangan. Alah. Dek naon? Heuneul dek mah. Narek nya teh. Abong urang kampung sia. Lamun cicing rek di kota kudu adaptasi jeung urang kota belgung. Kampungan sia. Benar. Hoit. Waduh. Aduh lamun wae kitu cilaka aing. Percaya. Untung aja gitu. Untung aja yakin. Wih, dah, bisa. Wih. Wih, itu, wih. Wih. Kabat. Alah, aja gitu. Wih.
belakang. Wey! Buh, wey! Tah! Musik siap. Wey! Bangun! Waduh! Aya eta usik teh mah. Arjuna Sastra bakal. Cing nu gelo matong cenah hareup. Sok sakarepmu aku ladeni. Barek kumaha paratos kieu? Nya kumaha anjeun? Arjuna. Oh. Dah. Dah. Dulungan dialukeun pilarian atuh. Allah pot teangan pot pilarian tu Narpati kalah nararenyo we tu deui lain narulungan gadagnya geus jadi masih kaing ge eueuh gadag karek Arjuna Wijaya watak wantos Mang Nusa tutu wong samanea. Doh, iya ike. Mang Nusa trusing madu trahing kusuma tetesing andana wirih trahing dewa kamanusan. Leres. Anu kusadayana parantos kajudi yen bakar remuk rag-ragna kana lemah. Wah, tangtos. Nanging. Sadayana oge olohok bengong barang tumit. Luar biasa, bener lain beja. Laras. Wih! Naon! Naon, ari maneh. Wah, upami ku abdi teu ditewak silaka. Maksudna barek nulungan. Alah, nuhun, nuhun, nuhun. Pahlawan kabeurangan. Nuhun, pot. Lamun teu ditewak ku maneh ragrag. Tah, dengekeun ku sia. Raja bijaksana mah tara ngerekeun du. Ieu. Tara ngerekeun aing. Aling nyingkah nyingkah maksana aling aling gitu lajeng yege Arjuna Sastra bahu meureumkeun socana deres ngawatek Aji Triwikrama geungnya Saperbalasewi deres denirah kingkang ngawatek Aji Triwikrama denirah ngawatek Aji Kang Lindepi tatangkalan anu sakitu jarang kung gede tur jarang otan doh ngan ukur samet mumuncanganana ieu Triwikrama sirahna dina mega deres kayaan Triwikrama sadayana para Narpati sakur anu ningalis wow. Sadayana sami sujud ningali kajadian anu luar biasa. Pating jararit berakasakan pating karsia. Tuh, iya ge. Oh, aluh, dawala. Amuing. Anjir. Akang, duki kaki itu, etama.
Rambut dan pikaririaban gitu ku angin di luhur itu. Tetebak angin di luhur mau. Kaselang-selang di itu ku mega maju. Kun mega maju buku we. Hei. Aya kita au. Duh, sagu sagede ku maha taeunana nya. Naon akan? Kan kana kitu we eta mah. Kabayangkeun lamun naon kan? Lamun ngisingna kumanya. Sekali ngising teh sekali oplet. Jika na alun-alun karungkup ku waduk. Sekali biji sekali. Para narpati. Ujang ulah di deukeutan jang. Duh. Cing. Aing mah bisa ngalengkah. Tenan. Sabab ngalengkahkeun suku aing dunya dengdek ye. Muat gempa atuh. Pot, kan? Dia. Kang, sauran tuh. Halim. Nawak kemung. Iya. Yun. Mau. Wah. Le. Naon. Kusilin keju. Mana naon, kang? Sembarkan. Siun nyurut. Mau gue liat tete bang bara. Sida wala banyak. Lah. Kulat. Pamulikin rokok dulu. Sawiyos, Kwabdi. Ayo dia. Ayo kita mari rokok buat itu mau. Ayo kita tawa. Hei, ampun tinggu sih. Kewasa ningali akan. Eh, ya teramo nak nampi kasih gede-gede gitu. Ramo akan. Caca keramo nak deh. Eh, petot, petot. Inum syukur dah petot. Nahon, petot. Lagi sekolot. Tuan tu ningal abdi kaluhur Malaysiaan. Muah, muah. Si Somantri moal nenyoeun aing geus sagede kieu. Pokona calukan cenah ka dieu sabab aing lamun ngalengkah dengdek sadunya. Dengdek yeuh. Ngorokan teh. Oh, calukan ku saha sih? Kumaneh? Cenah nyampeurkeun ka dieu ku aing dek dirungkup ku leungeun. Ayeuna ulah? Ye. Hae, punten atuh. Ye. Sok diajar kitu. Mantri, gableung ilmu nanahaon. Sakitu. Menteri. Mang nyuntikeun doma sia. Sing nyandana atuh. Ayeuna rasa teh ka menteri baran aing mah. Memerlukan menteri hewan meureus eta mah. Cing-cing nyatria atuh sia ngomong teh. Sing nyandana ka kampungan sia mah. Pan maneh teh di Maespati di puseur dayeuh sariranana nepi ka tengota kitu. Udah kumah tuh? Hei, so mantri, so. Lah? Turutan kecap aing. Hei, so mantri. So. Ayo nang lah. Pageto, pageto. Dipek-prek siya ku aing. Ayo nang, atuh banyak. Hei! So mantri! Dek, aing sadanya. Oh benar kan? Sada satria. Sang kuryang gitu. Datang ka hareupeun kaula. Gerat datang ka hareupeun kaula, mantri. Sanajan maneh pinuh ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti. Lah? Sanajan maneh pinuh ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti. Tah, degekeun mantri nu bieu. Teu kaopanya si eta mah mah. Panjang teuing teh pohoan. Panjang-panjang teuing atuh dari teu apa yeuh. Sastra jingga. Yo. Daguan sia. Adieu nyapurkeun garing. Eta si eta kalakuan. Kalakuan. Somantri luak liuk. Ye geus samarukna meureun ieu sukuna Triwi Kramat teh batu ngajungiring. Leres. Tapaleun ramona ti luhur nungkup atuh kan ukur aya dina keupeulan leungeunna ieu Triwi Kramat. Wah.
Tersapiran. Panuju siap pencet kejagan. Cenah mareje teh si gelo. Bener kan? Eh ulah ketak bisi ngising. Teu hayang aing boga raja leungeunna pinuh ku waduk. Sumantri. Aduh. Cing sok gunakeun ilmu panemu jampe pamake teh. Aduh, ampun Gusti. Kumaha? Sadaya-daya kaula ampun ieu teh. Aing ieu Arjuna Sastra Bahu. Tuk geuning. Aya kitu nya dunungan aing. Oh, Akang sakeupeul we. Arjuna Sastra Sunda. Sastra Bahu. Teu hayang aing kadunungan nyebut bau. Oh, dewasa Akang. Kumaha? Nyangakeun sadaya-daya beuheung tangertek-tekeun suku genteng blokeun bade disiksik di kunyit-kunyit di cacak di walang-walang. Oh kitu. Yakin ayeuna mah nanging kinten-kintenna bade ditampi kaula saja ulun kumahula. Bener timbalan. Lajeng wae Sumantri dikaluar. Aduh, Gusti. Rumah. Rawos, saya nama merengkus. Nyangakeun beuheung tangertek-tekeun suku genteng blokeun. Bade disiksik di kunyit-kunyit di cacak di walang-walang kaula nun. Aduh. Naon akang geus balat tungku? Ampun bagas tajingan. Hayu teh nampang leungeun jelema. Mina teh geus. Sikat ku aing geus. Lotorogan hirup teh. Nampang leungeun. Abina-bina geus geus. Geus. Ih. Ku kudu diteungeulan mah ku aing. Ya. Leret aja rek diukna tuh. Ieu mah jang dicle we. Lomang. Eh cilaka ku pamolah sorangan. Tadi ge lomang teh lomang. Nah, sia mun mung deukeut aing. Ah, mung sieun teh gebrus. Tadi ge gawil, mun geus terus mung deukeut. Kinten-kinten aku maha. Ah, tong ditampi kan ah. Mau api balegen kena gede hulu jelang gitu mah. Bakal ngahampas ke batur teh segera digorengkeun. Mau ainu dialuskeun ku si eta mah urang oge geura sok. Tingali beungeutna. Nah, kalakuan teh. Ih, ulah kitu. Aya kasempetan keur manehna pikeun babalik pikir. Biheung teuing ku kitu sias teh proses jalan kahirupan manehna teh kitu. Jantan kumaha? Bakal dihampura ku kaula. Tur anjeun bakal ditarima malah anjeun dijadikeun patih nagara. Aduh. Naon akang kakaroan teh tadi? Sieun aing mah. Sieun. Tapi aya syarat. Dupi syaratna. Syaratna pangmindahkeun Taman Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara. Leres. Anuju sia. Puas. Make karengan. Ti kuring pangmindahkeun derenten. Ka mana eta teh? Kaitu ka Jalekong. Aya bade gagah mau. Dipuseur dayeuh Maespati Bulah Kulon teh aya puluhan hektar. Taku kaula disadiakeun tanahna pangminahkeun ka inya. Lamun Taman Sriwidari pindah ka tempat anu geus disadiakeun ku kaula dina harti anjeun bakal mulus ditarima gawe ku kaula. Tuh, eta. Jarmeneng
meneng Gusti petengi hati nira hati nira hati nira. Aduh wajar meneng-meneng Gusti petengi hati nira hati nira. Lir kalimpudan mega putara awurlan mega putih wala salin sumabda salin sumabda. Bambang Sumantri ngahuleng ngarga menengloh kemangkadu bingung nu temangi tungtung susah panah nu taya sudana kedah kasahanya naroskeun sareng ilmu naon anu tiasa ngalihkeun Taman Sriwedari. Sakitu nuhun lamun bisa pindah henteu keun bae teu pangih deui jeung kaula. Eta cingka bisa pindahkeun. Karasa. Pindahkeun kana. Kaon Kang puas. Watak tong sombong oge hirup mah. Boga rasa ieu aing goyah kidul, boga rasa ieu panggagahna, boga rasa pangpinterna. Cing inget di atas langit aya langit. Hah? Rumasa Mang Sepot. Ah, ibut mang teu boga alok itu. Haiteun mane si eta kejam. Aya dua batang wadinya. Tambeli sia kuy mun ribut. Ya rek teu boga udud. Wayahna we ka itu. Bisa maneh nganter ka kaula pot. Dek meresya baraha ke kuring. Nitah, nitah, udah capek dewek teh. Kade ah. Mun nganter kaulah kumaha. Ah moal, njige kecu. Mang Dawala. Moal. Batir ke sekitu muka. Wayahna, ya. Cilaka jeung salamet na jalma teh gumantung kana amal perbuatanana ratu tara ngahukum pamarentah tara nyiksa. Angin laku lampah nu bakal jadi hakim na diri mulak hade mulak goreng buah goreng. Go, go. Mang Cepot mau nganter, mau. Mang Dawala, jig. Aduh. Luar biasa nya Gusti Ajuna Sasrabahu. Lah resep akang atuh. Ngecanteng kaluhur leumuh. Awakna sa gede gunung anakanen leuh. Lain bisa kitu akang. Gunung anakan heuh. Naik gunung teh awewena. Ah paribasa atuh. Ya gedag gore aing geus eta. Sumantri halumampah. Duh, iya nggih. Nyanak manah anu reuwet kalayan kabingung kedah kumaha? Leres. Tuna lampah eta kacarios ieu sok rasana rayina. Iya nggih. Parantos dadalik degan lumampahna margi. Saban dinten teu aya dinten anu kaliwat ngan ukur nangis jeung nangis. Cinta na karaka na anu luar biasa alim tebih itu kayaan soca na parantos sarinul doh yenge bari kayaan di leuweung nanging dina danget ayeuna ieu kayaan leuweung parantos arang tutuwuhanana
biasa naremei ku tereyen loba kualaan ayen nang mah kadu picung ku panangka geges teu aya. Pasir bulisdir, gunung geus gunul. Katerangan netelakeun yen ieu ruksakna dunya teh boh di daratan boh di lautan ku leungeun-leungeunna jalma anu teu tanggung jawab. Ngan aya hiji dua oge tutuwuhan anu jadi tina tungulna. Duh, leres. Ukur sirungna we. Kaayaan leuweung leungiteun tutuwuhanna. Iya ingki. Kang Mantri. Di mana Kang Mantri? Dume uing goreng patut menimbung dituturkeun. Kang Mantri. Menitega gara-gara jeng dulur jauh silih tepungan anggang silih teang gering silubaran melang ayi teakang melang komo seseredetan hati tisuk isuk katempo wainu jadi lancek buah bangih rara jeng tungara sien kemenak tuang tetekus. Kisah belati banyak diremekan sadana pamuki kalau gak ganyar coba nyelamatkan sadana kumapa payu ngenan akan ular pahujanan kumaha lulungan nana kepiting katujuh bulan kokosan soloyo mentun tilamping dunungan kokosan mah kokosan bantun tilamping. Ayah, palili permadi. Palili permadi. Seperti asa sabulan ngantusan penutan sumping. Aduh, alah iya. Ngantosan ohe panutan sumping aya baji sidi tecara aya kan jarang bolang deui bolang deui iya hari bolang deing da bolang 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 deing soloyo kang tetang kahayang halo datang deui datang deui hayang mamang hayang Kang Herdi ari bongan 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 ribongan
bongan-bongan bangkong gajai jadi mandikan pangarasa Bapak Ganjar Kurnia anu baga jadi mandikan hari bongan bohong bongan bongan bohong pas ini jadi jadikan bongan bohong bongan bongan bohong pas ini Sahyang Widi wis kena dihin pindah stiker Sahyang Widi Kang Mantri awatos ngenteng-ngenteng rumah sahirup tidak puguh Tusyarwa jeung batur meureun era nu jadi lanceuk teh Kang Mantri. Cek basa ayeuna mah gengsi. Hayang milu hayang nyaho puseur dayeuh. Hayang hayang nyaho rancabadak meureun. Hayang nyaho air mancur. Aduh. Gusti. Sada Kang Mantri. Sumuhun kadean. Kudu kasaha kudu kumaha kaula? Ujeng higa kanyaring teng ngimpi-ngimpi acan make jeung kudu minahkeun Taman Sriwedari. Kang Mantri? Kang? Saha nanyakeun kaula datan niratang ademah datan niratang ademah neu pagulingan Kang Mantri aduh sok rasana Mantri aduh teuingeun Kang Mantri hampura rayi hampura sadaya daya atuna Kang teh Kang geus rayi bagja Kang bisa papanggih di dieu sok rasana Hampura akang muah ke mamua naik di titanggala buah deui muah hampura sok rasana keningan akang kumaha dipusir daya teu rame kang rame rayi akang teu kengeng dame acan nyeta akang teh teu bingung rayi Bingung naon Kang? Bingung akang teh ieu teh dipentes ku Raja Nagara Maespati. Malah moal bisa mulang deui akang ka puseur dayeuh Maespati sabab yakin akang moal sanggup minahkeun Taman Sriwedari
jadi akang teh kapeto pikeun minahkeun Taman Sriwedari anu aya di gunung atawa puncak Gunung Untara. Leres. Kusaha, Kang? Ku Prabu Arjuna Wijaya. Tugening da akang mah kitu. Numata Kang sagala rupa pasualan oge ulah gengsi atuh ulah era dibarengan ku dulur. Apan meureun di mana aya ka kususah teh aya batur pakumaha jeung ayi. Tak kitu, maka kula boga gengsi. Ai kitu. Dipiwarang ngalihkeun gunung Patamanan Sriwedari. Patamanan Sriwedari nu aya di puncak Gunung Utara. Paragi Niisna Hyang Wisnu di sawarga. Ai maneh seuri ka nyerenge. Ya Kang teh keur bingung rai. Ya oh atuh ai manusia mah bisa naon nya Kang? Ngaran-ngaran manusia diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Leres. Yen urang mah hirup teh teu bisa naon-naon. Numatak ulah waka ngaku sombong oge ulah boga rasa ieu aing uyah kidul boga rasa ieu aing pagagahna teh eta. Leres. Tapi dabongan urang teh manusia, ai manusia teh nu dimulyakeun anu diancikan akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaan. Diunggulkeun tibatan makhluk-makhluk anu sejena. Bener ai kitu? Anjeunna mah da moal heseun lamun diperdih ku urang asa urang ulah leupas tina pengabdian jadi hamba na anjeunna. Leres. Bujeng hinga ngayakeun bumi langit sawarga neraka sareng eusina. Akang nu anjeunna mah da teu ngadekol-dekol acan cekap kukun. Payakun kaituna. Ngayakeun bumi langit sawarga neraka teh Kang cekap kukun teu ngadekol-dekol acan. Maha dina sagala-sagalana. Sumohon kula. Saha teh nu kagungan urang anu ngajadikeun urang kadinya meredih. Daya deui. Ngan saacana meredih di dieu ulah leupas tina pengabdian ka anjeunna. Wallah eta kula. Heuh da akang mah rek ngabdi kumaha dokter rumah sa jelema kotor. Sumohon numawi pang bagja-bagjana hirup upama eta jalma geus bisa ngabersihkeun hatena. Rumasakeun heula dosa geura hayu jeung ayi urang kaitu ayeuna. Ka mana? Ka puncak Gunung Untara. Ngomong teh ka mana karep. Mending ngagampang. Sabara bulan tidak kaitu? Teu ngukur bulan atuh. Akang palay kai junce. Da pangulinan ayi kayaknya teh sok lungak longok. Eta. Ayi mah. Bener teteh ngomong teh. Leres. Yuk, urang kaitu ayeuna. Make kendaraan naon? Moal heseun anjeunna mah. Carana? Nya ini mah ulah seueur saur Kang ah kalieur-lieur kege bisi aing geus jadi omong mah sok loba pisah pamadegan sok beda paham. Sanajan jeung dulur oge. Sanajan jeung dulur aing mah kanyataanana we sok akang peureumkeun soca. Peureum gugu ayi kitu. Gugu ayi tepungkeun panangan akang jeung leungeun ayi. Urang usir. Cikan. Peureumkeun soca nya. Ngan syaratna dina manah poloskeun. Ulah hayang komo embung, ulah wani komo sieun, poloskeun we. Puseurkeun we paniatan. Puseurkeun paniatan. Eta kajadian akang dipuseur dayeuh tadi ulah ngajungjurigan kana pamaksudan akang dina hate. Ulah ngaririwaan kadémong. Bisi jadi ririwa engke jadi bahaya akang bakal
Moal nepi ka itu. Siap. Lajeng wae sok rasana dudu denawa samanea. Doh, iya inggih. Parantos tutas tina didikan rohani lan jasmani kalayan parantos muka sapah. Tobros paningalina. Daya tedeng aling-aling sanajan bentukna kieu si horeng menteuna pangeran ka manusa teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana bersihna hate. Init bari cicing lumampahan teu ngalengka. Duh, ieu inggih. Perwatek ilmu kasucian, ilmu danar-danar. Nyaeta bisa madangakeun manah ingkang peteng. Kitu kersaning Maha Agung. Inggih. Sakedet netra ieu dua insan parantos aya di patamanan Sriwedari di puncak Gunung Utara. Kang, ye. Sop. Beuntakeun eta soca akang. Sakit. Gonde irakan ningali. Aduh. Kaget tenira. Ningali. Ningali pataman. Kaget kunirahan ningali, ningali pataman. Dendera ingkang ngalaga, dendera ingkang ngalaga. Sana teu sangka maneh ti mana meunang ilmu kieu. Ah aya we Kang, luar biasa sok rasana. Tah kitu nya ieu nepi ka endah kieu. Deuh leres. Kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes itu teh naon cai mung selat kaluhur teh air moncrot air mancur. Air mancur. Geningan di de balongna itu lauk rupa-rupa. Eta teh okoy. Nya Kang, maneh minang ka dieu. Nya kitu ai nuju eta mah sok ka dieu we kitu. Iya Bim. Jeung saha? Ah, sakieu we. Be luar biasa. Ta. Kumaha ayeuna? Bisa maneh minahkeun ieu taman ka hiji tempat nyata kuloneun puseur dayeuh nagara Maespati di dinya aya tanah anu lega. Parantos aya Widi Sanggalendra. Ai kaula mah teu tiasa naon-naon. Nya urang meredih we ka nu kagunganna. Leres. Manawi bahan peledak, aya bahan peledak, manawi bahan katampi. Bahan katampi. Bener ngomong teh. Kang, moal heseun anjeunna asa pareng naon keyeng tangtu pareng. Leres. Mangawe akang mah gerak kulem. Da panginten akang mah capek. Paratus katinggal kulen. Pokona ayeuna jam 7 wengi subuh parentos aya di ditu we. Teteh bener maneh teh ngomong teh. Nah ari akang teu bisa Kang, teu bisa dicaritakeun da anu nyaritana di jero. Akang mah bahet bare to geuning aing nyaritakeun ngeunaan hate teh kalah nyebutkeun bid'ah. Karai teh dianggap jalma stres geuning. Padahal cekolot geuningan putri geulis gagaweran capetang tara nyarita amis budi tara seuri berehan tara masihan. Upama init-initan memeh urang init itu mah geus nepi.
Samping batik tetungtungan diketek te dipihane diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan kapal tilelep ka langit kuya paeh ka ti isan pireuh mata katorekan nu penek cicing di lebak sirahna mapakan mega kitu geuning kitu kolot baheula mah teh teh nyeutah ka mah teu ngarti teh teh nu kitu teh iya ta eta bongan akang ieu budaya urang teh geus dileungitkeun geus dileungitkeun. Jadi we akang teh mau pohokeun kana budaya urang cing emut Kang. Abad hiji bangsa bisa diukur tina budaya na mun budaya geus awut-awutan ruksak bangsana. Leres. Hay budaya teh nu aya patula patalina jeung peradaban. Leres. Nyai can ngartos mah mangawe kulem keuneh-keuneh. Ya kedeui lah. Kewe ngadongeng mah kedeui ah. Kedeui da percuma. Percuma ayeuna mah sok Kang kulemkeun di ditu. Nya da Kang teh tunuh ieu teh. Nuhun mah. Sok rasana menekung kana Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma meureumkeun sosana. Rap sedakap sinuku tunggal mateni babahanan satur dria catur catur opat dria dria angen-angen sir budi cipta rasa tenat tina manahna dikir doh yengki elingkan kagunganana abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu di lana. Kalayan asma'na Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Murahna di alam nyata, asihna di alam gaib. Hati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah. Urung mancur ing datulah Gusti nedak papadang ati. Nu ngadegna tungtung ati hurung taning damar kurung moncorong taning sarengenge. Kadia bulan 14 saang padang narawangan saang naku Allah sadaya. Sangkarna dewa parosa sang kalaenta kalaenti. Sang kalamenta kalamenti gara. Sang kala kala ruwata. Sangkala kalaman desa pangruatan dasa malaju meneng waringin sungsang. Angan cik sari ning gampang, gampang saniat niate. Gampang sakarep-karep pebae tulak sari sapu denda ing batara. Gedong ruket tali rasa pangandek pangancing rasa barabai kemang kastori. Sapa munutkin luran sapa nejati nekanan angin kastori ngakiliwir nyambuang sanagarana. Sapa munut inuran sapa nejati nekana hayam riang kong korongok tawis
Wengi bade kagentos ku siang. Leres. Bur berjalma anu bade ka pasar boh anu mulih ti pasar. Tenan. Yakin kitu kersaning mah pasar. Ieu inggih. Ieu patamanan Sriwedari parantos ngalih ka kuloneun Puseur Dayeuh Maespati. Atuh dina braina balebat sadayana resok jalma aya hiji patamanan anu endah. Surak kenalian. Wah, aya patamanan batur. Aya patamanan batur. Aya. Alah. Gusti ieu geuning buladi tu geuning nagara Puseur Dayeuh Karaton teh. Sumuhun. Kang. Akang. Geragugah kayaknya. Tingali ari ieu di mana? Kaget. Koneirah kan ningali Sokrasana. Kaget koneirah. Jendera keingkang ngalaga kaget kundira kan ningali ningali patamanan wis kena tihin pinasti kersah yang wedi kersah yang wedi Sokrasana Sokrasana di mana ite kang? Tersangka ieu teh Puseur Dayeuh Maespati rayi. Tersangka Sokrasana. Brai. Saang ti palih wetan panon poe. Leres. Beja pa beja-beja. Parantos dugi kana pangdangu na Sang Nalendra Prabu Arjuna Wijaya. Para narpati sadayana kalah beuki angkat jempol ka sumantri geuning lain jalma samanea. Kalarsan putri di nagara Magadha nyaeta Dewi Citrawati oge nuju aya di dieu. Leres. Sadayana budha ti karaton sejak ningali patamanan. Sorak kenahlah dia. Aya patamanan. Gusti Prabu angkat. Ege, ege. Iya, aya patamanan. Sokrasana. Cing, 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 cing. Ieu raja terek sumping. Numuhun. Wayahna nyumput lah sakedeng yi. Nyumput lah sakedeng sak. Maksudna naon akang ayi kudu nyumput? Itu raja bade sumping sareng putri-putri dayang-dayang. Bisi sieuneun, maneh cing apa kana adat akang. Akang dihina teu pati ambek, tapi lamun dulur akang maneh dihina batur akang moal kuat. Nyumput heula sok. Alim ah. Ngamari ge dibobodo ayi teh ning. Akang rek ninggalkeun deui nya. Moal, ayeuna lama moal. Ieu mah nyumput sakedeung. Alim, Kang, alim, sieun ditinggalkeun deui. Sieun dibobodo deui ni. Sakedeung we sakedeung ieu mah. Alim, Kang, ah, kamari ge ripuh ayi teh. Terusan ieu panono ge rada lamur da puguh ceurik wae, Kang, ampun, Kang, tong sok kitu lamun era mah. Pejakeun we kitu ieu mah. Juri gitu tina eta gitu nutalu ka akang ai gengsi mah ai akang boga dulur goreng pacut sokrasana wayana era akang teh era era teh kunaon ieu ku nafsu akang teh hayang ambek di payuneun Sang Nalendra bisi aya nu ngahina ka maneh. Sakedeung, sakedeung alih.
Aduh. Eh, sorak kena dia. Awas, jangan diharap, jangan diharap. Awas, hingga. Aduh. Sakede. Sok rasana. Sakede. Halim, akang. Ah, jadi bohongan deh. Aduh. Sakede ngejikan nyumput, cuma nyumput. Halim. Panyar telelo mawat. Semua sakede ge pameta akang tulungan ye. Kang Alim kang eta ku keukeuh upami akang gengsi mabejakeun dedemit kitu ieu mah kang patalukan akang bejakeun cangkang mah ayeuna teh sieun ditinggalkeun deui akang dek ini semua Alim sok rasana itu geus deukeut tamu-tamu. Ah, moal akang geun bae bejakeun hayam kate kitu ayi teh. Bisi gengsi mah bejakeun teh. Siah deuk nikah moal. Halim, pidas ti kasayang tumampar. Tah, ieu inggih. Luar biasa gempeurna ieu semantri kesang badag kesang lembut. Leres. Tadi nangarukur nyingsieunna nanging ku leueurna karinget. Panah lesot leueur pananganna sumantri atuh dugi ka ngegebros kana dadana ye sok rasana buriabun selik sok rasana bari salangap panangan rangah nanahkeun menta tulung kurang aja usi sakedeung we sumantri. Oke. Aduh Kang Mantri naon ieu teh Kang Mantri teh Kang Kang alah sok rasana kalepasan teuing-teuingeun siaka sok rasana bobodohan aing teh ya wis kena dikin pinas ti mapak baya kena lara tumungku sok rasana ama bobodohan akang teh nyingsieunan aing teh sok rasana alah ampun teuing rayi hampura akang tega kakang teh geuningnyaan mung diiluan teh sok rasana hampura ama tengah aja putra teh ama aduh sok rasana geus tuluy maneh teh geuning sok rasana takdir teh benang dipungking kadar tebenang di singlah akibat nafsu numangprung tega kadur sakandung
dulur sakandung. Sok kasrana nu berlayang di tanda sak nusara ukur pasrah jeng sumarah papasten kudu papisah kudu papisah dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun leres sok mindeng kabanungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh kan tenang geuning angin kadar ti pangeran nu bakal karasa jeung karanapan satiap jalama sanajan meliaran jalma anu aya di alam marca pada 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 ngabogaan lalakon sewang-sewang kan tenang. Seperti nukaranapan ku sok rasana dua insan anu saling cinta tapi jelaran somantri boga rasa era rasa isin boga dulur goreng patut sumuhun mun seuk ditanya ku nu garilis putri-putri anu bade sarumping ayeuna mangsana sok rasana parantos aya di alam marakayangan kan tenang sabab aya nu panasaran masih keneh kabedol ku kapanasaran hayang babarengan mung jauh jeung dulur nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kunu kawasa nyaeta neangan kasempetan pikeun mapageun anu jadi dulur nyatana somantri atuh keur somantrina sorangan yakin tina kasalahan sakitu bakal kasampeur yen cilaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana ratu tara ngahukum pamarintah tara nyiksa anging laku lampah nu bakal jadi hakimna diri mulak kade buah ade mulak goreng buah goreng kembang tineutik sinebarang sari tutup lawang cigotaka.